Kadang-kadang lah, Un. Kenal, ih. Un, burang asa merinding, oi. Ah, piraku burang-burang kia merinding, mana teh? Entahkan ge, siate entong suwitan wae. Kita turkan jurik sih ya. Aing susuitan ku nang siang merinding. Ih, mana tong suwitan wae. Burang merinding. Ih, goblok tuh siang ngajakun. Biasa wae, aku orang menunjukin alat teh. Mas tuh, maaf. Ayo, om, harap weh. Iya, ih. Pain tutur kan sambat cek poin. Apa, Bon? Ayo bikin merinding woy, oi. Kira aku, omong-omong. Tinggalin jejak. Tidur kena. Ada. Duh anjir, segala ragak. Saya sih udah tanggal kelapa didinya. Duh anjir, makan yang bisa udang. Telung itu ya. Eta jurik, tuturkeun kana teh sinya. Sinya atuh, hayo panunjukeun. Ayo. Mangkana Miun, lawan di kebon teh tong suwitan wae. Oh, nya urang mah teh nyaho Miing. Nya geus atuh urang nek balik keulah nya. Hayang modal dah. Cok. Duh, asa-asa betek ieu mana si Miing teh geus balik dinan euy. Astagfirullah. Alah, Miing siaga galak goblok aing dicabok. Mana jurit lain ah? Lain goblok. Aing Power Ranger. Mendingan banget tuh orang patut gitu. Sia lain ah, kalau disuitan tadi di kebon. Ampun Pak Pocong, tadi mah cuma heureuy. Ya menang gitu teh. Di sopan, hayang ditembongan terus ya kuaing. Ampun Pak. Goblok budak teh. Segala si Miun. Segala huitan deh. Eh siap, kunaan Miun. Aduh, orang diudag-udag Pocong. Banget lagi goreng Miun. Cek aing ge tong huitan di kebon. Nurus tunjung, kehet. Heeh, ayeuna urang kudu kumaha ye? Urang sieun nih. Yang geus kieu ayeuna mah. Urang kabur we. Eh, cepat. Alasnya kentung, hari lempang teh nu balik atuh. Ya nu nengkar tolong. Ya ampun. Geus udang. Udang. Eh sia kunaon? Siga nu geus diudag jurik wae. Bogo geus diudag jurik. Nu balik. Bener ieu teh tung, kentung. Sia kuang yang ditulungan teh sampe ente diudag jurik. Tulungan atuh nya. Asal aya duit. Sia mah duit wae. Ye, sia yang ditulungan teh daripada diudag jurig wae. Emang sia bisa. Aing boga babaturan, dukun. Teuing tayana mah, pokona sia mae urang ka dieu gocap. Heeh, kalem, kayak ditransfer sia teh nyaho. Aing mantan ae lancus. Sia mantan ae lancus. Mantep. Sia aing berangkat heula tong poho transfer. Yes, Un. Ayo balik lah. Bah, udah ngela. Hah? Ayo naon tung? Diuk tung. Jadi kieu bah, babaturan orang teh mangan jurik, bantuan tuh bah, tulungan. Wah, hampura we tung. Ayeuna abah geus teh jadi dukun deui. Tuh kumisna geus eueuh, enang geus kasep. Ya abah arek jadi bengkong. Itu bah, please ka ditransfer tulungan. Nah, lamun ditransfer mah beda caritana. Yang geus ya ngopi. Nyaba ayo bah. Enon. Abah mencium aroma bau tai. Gua kameramena modal, Bah. Ya, feeling abah jurigna aya di ditu.
Mane, tungguannya di dia nya, abah rek ngecek heula. Siapa, siap? Aduh. Aduh, nenek mati euy. Aing 7 tahun can ki. Waduh. Anjir. Anjir bener ieu jurigna di dieu ya. Iye, pocongna ye. Pan. Maneh nu ngaharian budak pocong edan.